teh pajarkeun teh ditutup cenah wa jalan teh di puncak Dharma teh. Tuluin kieu da ieu mah truk oge bisa liwat tuh. Ieu mah 3 meter kunaon samotoreun atuh nutupna tuh. Truk ge mah bisa liwat. Pan jauh berenang jarak puncak Dharma ka itu teh ka mana teh? Nanti itu tuh Jambatan Sanglawayang. Mobil sabaraha hiji asup ka itu udah ieu teh jamat teh ditutup. Atuh balik deui jauh-jauh ka dieu da jambatanna dibongkar wa, kumaha ieu teh wa? Tuh. Jambatanna dibongkar wa. Jalan dibukakeun kieu tuh. Ampun di proyek. Dia monggon teh bajakeun geus ditutup cenah, atuh ditutup mah bedos dalig-dag kieu tuh. Nya. Bisi itu ieu mah bajakeun aya domekeun kurang. Da urang ge can naik ge cenah eta ngaradat itu warga nu liwat ka dieu. Urang jauh-jauh capek. Kenalah ulah ka diomekeun.